Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Patepang dia dinten ieu dinten Rebo kaping 18 Maret 2026. Masih dina surat Al-Anbiya ayat ke-50 hijina. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Walaqad ataina walaqad jeung nyata sanyana ataina kami geus ngadatangkeun atawe atanapi nganugrahkeunna kami Ibrahim ka Kangjeng Nabi Ibrahim. Naon nu dianugrahkeun ku Allah? Rusdahu nyaeta pituduh petunjuk ka Kangjeng Nabi Ibrahim waktu harita Nabi Ibrahim keur mencari Tuhan nah bintang bulan atau matahari eta Tuhan. Dasana oge waktu lan lenyap mah teu aya surup. Jadi mustahil aya pangeran bisa lenyap. Sehingga ku Allah dipaparin pituduh teu aya anu wajib disembah angin Allah Subhanahu wa taala. Saterasna min qablu ti samemehna saha Kangjeng Nabi Musa jeung Harun. Jadi Kangjeng Nabi Ibrahim mah ribuan tahun samemeh Musa jeung Harun. Wa kunna jeung bukti kami saur Allah bihi ka Kangjeng Nabi Ibrahim alimina eta maha uningnya Allah ka Kangjeng Nabi Ibrahim. Saterasna idza qala ingat samangsa-mangsa qala nyarios saha Nabi Ibrahim li abihi ka bapana Nabi Ibrahim nyaeta ka Ajar wa qaumihi jeung ka kaumna Kangjeng Nabi Ibrahim. Nyariosna kieu Kangjeng Nabi Ibrahim teh ma hadihi tamassilu naon ari ieu misal naon ari ieu patung-patung teh dijajarkeun kieu allati anu antum anjeun kabeh laha kana ieu patung akifuna tekun husu ibadah kana patung aneh pan patung teu bisa nulungan teu bisa nyarita dirina sorangan oge teu bisa nulungan komo deui ka batur kitu saur Kangjeng Nabi Ibrahim. Qalu ngajarawab ieu kaum Nabi Ibrahim wajadna jeung kami mah nemukeun ieu teh mangihan ieu kami abaana ti baretot ti bapa-bapa urang sadayana oge laha kana ieu patung abidina nyaeta nyembah tekun husuk ti baheulana kieu naha anjeun tiba-tiba make nyaram. Kitu jawaban kaum Nabi Ibrahim. Qala Nabi Ibrahim nyarios deui laqad kuntum nyata lamun kieu kuntum bukti anjeun teh antum tegasna anjeun kabeh wa abaukum jeung bapa-bapa moyang anjeun kabeh ieu fi dolalim mubin dina kaayaan sesat mubinin anu nyata. Itu saur Kangjeng Ibrahim. Qalu ngajarawab deui kaum Nabi Ibrahim aji tanah naha anjeun datang ka kami ieu bil haq mawa kebenaran atawa naon dieu teh asa bingung. Cenah aya pangeran deui anu wajib disembah salian ti patung ieu. Am anta minal laibin naha anjeun minal laibin kalebet jama-jama nu ngaheureuyan atawa nu main-main ka kuring. Kitu saur kaumna Nabi Ibrahim. Heureuy meureun maneh macana make nyaram sagala kana nyembah berhala kana nyembah patung. Ieu mah ti bapa moyang urang oge baheula cenah geus nyarembah. Nah ayeuna make dicaram tiba-tiba ku Kangjeng Nabi Ibrahim. Bingung kaumna Nabi Ibrahim. Qala nyarios deui Kangjeng Nabi Ibrahim. Bal bahkan tatapina bal balita rabbukum ari pangeran anjeun Rabbus samawati wal ardo nyaeta Allah anu mangeranan as-samawati pirang-pirang langit nu ngurus ngatur pirang-pirang langit wal ardi jeung bumi. Allazi anu zat anu fatarahunna tos nyiptakeun Allah hunna kana eta kaduana bumi langit awan awang-awang sadayana ge Allah nu nyiptakeunana naha make nyembah berhala. Wa ana jeung ari kuring saur Nabi Ibrahim ala zalikum kana ieu ucapan kana ieu kebenaran
lamun kukuring dicaritakeun ka anjeun minasyahidina kalebet rengrengan jama-jama anu nyaksikeun anu nyaksian kana kebenaran Allah diucapkeun ka anjeun kabeh kitu saur Kangjeng Nabi Ibrahim mayunan kaum-kaumna waktu sarita anu masih keneh musyrik anu masih keneh resep nyembah kana berhala jeung patung-patung kalebet bapana Kangjeng Nabi Ibrahim atau nepi pamana sami nyembah patung. Barakallahu li wa lakum mugi aya manfaatna dinten ieu insyaallah patepang deui dinten anjing dina waktos sareng gelombang anu sami. Usikum wa nafsi bitaqwallah sadaqallahul adzim wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.